Edan, ukuranna gitu. Anjir. Tapi ka dieu teh. Suasana hujan. Ih, kadang aya panas saeutik euy, tapi murup euy. Hujan cenah doh. Hah? Tapi da anggar beuteung mah teu bisa dibohongi itu. Nah. Untung aya duduk euy. Nah, aman. Alah. Suasana murup euy. Aya uya. Ayo nanti dinya ente mah poe jelaskan ka dieu mah. Ayo teh aya deui aya. Tadi. Ya. Ini. Ayo murah nih, ini mah naon? Ongkos dengan kamu teh kan. Oh benar. Enggak ya? Oh ya leh. Oh iya. Tretet tretet sora suling. Tretet tretet sora suling. Kayaknya kayak masa eta hasil akhir kayak. Ayo nama bicara nu kakak pulang. Ngerti sudah. Nah, itu sesuatu paham. Akhirnya kan Suara payawan bisa keluar gimana? Itu suara robot jadi diganti ke suaranya. Suara robot kan. Suara anu cibuncingan. Anjir aja mah. Baik itu tukang. Nah, benar. Kenapa? Ayo sangka. Tambah nama. Ya. Apa? Ini lah ya, mulai. Asin ti ieu nya, tiwasa kamu itu. Nyambal goreng asin dicampuran. Ini mah bikin asin naon ya. Asin. Bunga. Enak bawangnya asin naon arana. Itu penjakan. Bang. Oh, jelema. Bang. Lu, oh jelema teh untung mah anyar-anyar mah. Mama kan memang nang batu lah, misal itu sekarang ada apa sih? Kurangan udah gemplek. Dan bergabung model kebun gitu. Ayo tadi mah. Ini semua benar kan? Gratis lah. Oh, kalau semangka ulam gitu. Yang main. Oh, gitu. Nyiruan-nyiruan gitu. Aturan pun lah hungkul nya mih tengah mah. No, aing mah. Eta arti aing mah aya aturan milu ngala bisa jadi gemplek aing mah. Hungkul hungkul keunya. Sebelum berak ya. Pak Soeharto mah da kena madu na ge. Itu kalau kumaha ya. Madu na ge orang kadang-kadang Pak. Belum bobo ibarat anu eta jang kitu mah nyelek. Padahal madu mah. Ngaliwatan hareup tangkalan langsung. Oh, ieu teh ngaboga gitu nih. Kan mana tuh kayak gitu. Sama bawaan diri nih. Makanya wana mah keur ngala odeng. Nah, ngadahar di luar mereka jeung si Hare fungsi. Mun keur ngala ode endog mah teh anu di eta nih, Pak. Anu di naon ngaranna teh euy? Sama balato. Di kana mangkokeun yang endog mah teh endog odeng teh. Dikulahkeun jeung madu. Aduh. Kamu dipercaya ya? Liwat yang diperes Dikululukeun endog mah teh. Maduna ngulimbang jadi tiga sop. Wah, eta ngeunah. Ya, sacepuk satarasan. Lain tina eta. Awal nama. Oh. Eta katanya. Itu teh ngakat deui. Jadi deui. Payu bantah. Wah. Lumayan. Kurang kayaknya kan dana loba deui ya. Ini loba kan mah ya? Arek. Deui beres. Belum ya. Lebih ke kesehatan tuh aing apa biasana di rumah teh. Itu mah jadi bangkar ka urang kajian teu makan mantap. Cek baca ulam ngalehan ya. Lamun aing ngala ulam tapi pangmeuli kan bayar segala lauk mau kemanjikan. Namanya nama makan ulam. Duk ieu. Nukeran hitunganna teh. Iya, cek aing suka dikulat reken buku urang. Jadi atuh geus minta ngala wae kudu nantian. Belum main kena tiwan wah. SG belanja lumpur. Heeh. Sama siapin ngala apa gimana? Ngomong macam gitu. Iya. Jadi tah, saya kan ini dari saya kan nyata gak enak kan? Ka saung ieu di pelen. Tuh iya. Tadi tuh mereka itu nanti hari ini. Kita lah, pulang tadi ini apa yang biasanya pada ini. Karena keur dahar di dieu biasana sok saeutik isuk-isuk dibere jeung asin pacuhujanan ya neng keur kageun. Gua si Alex na kang hewan paneri. Nah, ini biasanya balik, mana balik aing madang nih. Aduh, aing teu nyaman emang euy. Salah teu Tadi ge. Aing ngerti nah tadi. Kamari teh rek balik kan lempang lucirkeun antep cek aing teh. Oke oke aing balik wae. Ya kan mau sebet dongok kebayang Berarti dia. Jadi Ngaruh aing. Orang mah sebenarnya mah jeung mawa motor mah ripuh keneh aing nyeret suluh. Mimiti opat, mimiti opatnya. Tuna nepi ka dinya tah hiji, tilu. Mas teh telak mawa suluh eta. Mimiti tuluy tilu cek aing ngeran liat keneh wae. Oh, rata sepanjang jalan, opat gelenteng. Eta pusing lah eta nyeret suluh. Aing mah motor manten teh gimir. Da uduh, suluh mah bodoh. Suluh? Kapan panjang? Jatuh mati dia ya. Panjang. Bisa kalau dia ka ditu ka Allah. Eta diseret kurang nepi kana coran. Bukan mah anu kudu ditu wungkul mah. Ih, lain. Opat mah opat jadi samotan. Renggesannya. Jadi sana mah di jalan jadi nu diseret. Eta rada arah eta nyeret opat teh. Di kakarait da pungka Nah, bengkok. kadangnya rada rada heula teh euy. Kan aing mah nyieun jalan itu tuh. Aing mah motor mah da enak, da jalanna ngagalur. Nah, aing mah tuh bingung masalah jalan mah pas kayak campleng aing. Da campleng. Aing malah tadi di kan numpang sepi tadi tuh. Hah, nyerasa. Syukur amal kabeh syukur linjak kabeh. Moal mah golang sing asup gigi ge. Mana capek. Kan aya runtah sih. Jadi aku mah ganet, geus gancang Ada ya. urang emang wah suluh kok kamari. Ti dieu kok suluh teh Aceh. Heeh. Kita kamari wah. Kan yakin aing mah suluh nu opat lenjur sakalikeun mah teu sanggup Aing rada seurik moneng kan. Lamun dibeungkeut hareupna di kalentreng mah beunang. Kita banyak banyak gitu. Oh, kata. Kita suluh. Di panggulnya. Lain di panggul ah. Seret. Diseret anu opat teh cik dikerelek yeuh nya anu opat teh. Liat eta teh teu beunang. Teuing cing. Kan lamun di hareup di talian di kalentreng mah keduaan. Main eta mudun gitu. Lu panjang. Nah, berat amolnya itu dah. Ar opat atuh. Yang rampah mah sepeda hiji-hiji. Karban. Atuh cik teu nepi ieu ning. Anggar hiji-hiji nepi. Mana? Betul. Yang minum. Iya, yang kopi yang. Eta di kolong hiji gelas. Ya. Lah. Kopi ini ngomong. Orang tuh. Duh, hujan-hujan ke mah nya. Oke. Cut. Kela keur ngawap.